Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini saya dapat bersilaturahmi dan bersilaturahmi dengan jamaah Masjid Al Hasan Cisalak. Sempat beberapa tahun yang lalu, mungkin kalau tidak salah, saya pernah hadir di tempat ini dan alhamdulillah kembali untuk datang dengan waktu yang berbeda. Mudah-mudahan pertemuan ini adalah pertemuan yang akan melahirkan nilai-nilai pahala di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama dan yang paling utama adalah kita hadir di tempat ini itu digerakkan oleh Allah, dan kita yakin tanpa yang digerakkan oleh Allah kita tidak mungkin untuk hadir di tempat ini. Ada 3 faktor yang melatar belakangi manusia melakukan sesuatu. Jadi orang melakukan sesuatu itu pemicunya adalah dorongannya 3. Yang pertama adalah al-hajatu, karena dia ada kebutuhan, karena dia ada keperluan. Lamun jami teu butuh, lamun jami teu priyogi moal sumping ka dieu, Pak. Malahan aya jami jam 1 geus sudang sare. Oh, dituturun nepikeun ka sumping ka pasar muka kios. Nanaonan jam 1 muka teu tiasa diwagel. Karena apa? Karena dia al-hajah, ada kebutuhan. Kade Pak, lamun jami geus teu aya kabutuh, eta teh bu bisa ponok umurna. Orang kalau sudah tidak ada kebutuhan hidupnya itu bisa pendek usianya. Karena kita punya kebutuhan, maka kita panjang usia kita. Hari ponok jeung panjang mah keur urusan Allah. Ngan jami lamun loba pangabutuh mah biasana sok beda jeung anu teu boga pangabutuh. Makanya nanti yang pertama, dorongan kita melakukan sesuatu adalah al-hajat. Ada seorang miliarder, dia uangnya triliunan, disebutnya miliarder, teu aya. Kapaling juga orang ataupun punya uang bu tidak lebih dari ratusan triliun kan, tapi orang ini katanya punya uang ratusan triliun. Akhirnya tanpa disangka orang ini meninggal dunia dengan cara menabrakkan diri. Jadi loba duit nabrakeun maneh. Lalu istrinya bingung, kenapa suaminya menabrakkan diri padahal uangnya banyak. Begitu dicek ternyata menemukan sebuah surat di bawah kasurnya dan tulisannya tercengang. Jadi bahasa Sunda nama kieu, loba duit teu boga pangabutuh, ternyata stres. Jadi loba duit teu pangabutuh, capek karena otak. Tah bedana jeung urang, loba pangabutuh teu boga, tah mending keneh kitu. Ari loba pangabutuh teu boga duit mah sok rada panjang umurna. Sabab naon? Minimal anu loba pangabutuh teu boga duit mah bisa ngalamun. Kade Pak ngalamun teh eta teh ulah dianggap enteng. Lamun jami ngalamun keneh berarti hirup keneh sakitu we. Lamun jami ngalamun wae geus teu bisa diponokkeun umurna. Orang ini kan dia itu kenapa menabrakkan diri? Sabab ieu jelema geus sagala aya nepikeun ka ngalamun wae teu bisa. Mata urang mah alhamdulillah bisa ngalamun keneh bu. Lamun jelema mun bisa ngalamun keneh berarti ieu teh jami hirup keneh sakitu we. Nu teu kenging mah saur Nabi naon? Wala tuksirul lao, tidak boleh tertatu. Yang tidak boleh itu apa? Tong tarik deui ngalamun, ngan lamun rek ngalamun sok teu meunang teu nanaon. Malah simkuring nganjurkeun Pak kali-kali nu kudu ngalamun, ngarasehat kana otak. Sabab jami nu sok ngalamun eta teh biasana hese pikun. Tah ngalamun cingeunah ngalamun teh ngarah naon? Ngarah sehat. Ulah nu teu ngeunaheun ngalamun mah. Ieu mah nya ngalamun nya teu ngeunaheun entong. Duh cenah lamun abdi gaduh artos 50.000, tong dilamunkeun 50.000 mah tinggal neangan we. Ngalamun mah duh lamun abdi gaduh artos 2 miliar, tah eta mah ngeunah ngalamunna.
Sabab naon badag ngalamunna. Cobi ibu ngalamun 50.000, jam 5 ngalamun setengah genep geus bea. Tapi 2 miliar nah hese Pak, jam 8 penting nya sakene 400 juta. Duh geus meuli ieu aya keneh sesa 400 juta. Tidinya teh teruskeun dewe ngalamun. Teh eta ngeunahna jalma anu teu boga duit loba pangabutuh. Kartos. Kartos Bu. Tah kitu. Jadi hirup kudu loba tah kitu. Ngarah panjang Dua, manusia itu melakukan sesuatu karena faktor apa? Dorongan yang kedua syahwat. Awas boleh, kadia teh aya dorongan syahwat, ada keinginan. Malahan jami lamun perang jeung syahwatna terus dia menang, nikmat itu. Nikmat itu. Saya di Bandung ada jamaah. Eta mah ngaji lamun aya Persib batal, sakitu we. Lamun Persib main batal, langsung we telepon. Jadi kasih kuring teh disodorkeun teh lain jadwal ngaji, jadwal Persib. Tah Ustad kaping sakieu Persib jam sakieu mainna, kaping sakieu jadwal Persib mainna. Jadi si jamaah teh tos terkondisikeun we. Lalakina ngungkul pan ulah lajo teh da ibu-ibuna mah biasa we aya ngan teu rame. Naon sababna? Sabab lamun ngaji di dinya atos Bu aya main Persib atos. Komo Persib hujan beres we. Tapi nikmat kan, melawan syahwat nikmat. Coba Pak, kalau tidak ada syahwat itu, naon sababna aya karesep dina hirup eta teh normal. Tapi lamun jalmi geus teu aya karesep dina hirup eta teh teu normal. Nu katilu, orang melakukan sesuatu karena dorongan al-iman, karena ada iman. Tah ieu nyababkeun urang maksa lain maksakeun, tapi urang bakal boga keyakinan karena dengan iman itu nikmat. Kieu we rupanya urang gampil tuh iman tinggalnya ngaleueut ku sampeun ku panangan katubu bari cali. Nah Ustad aya iman. Teu diatur ku iman mah moal bisa. Jami tinggal diatur ku iman Pak. Kalau sudah berhubungan suami istri wajib mandi. Ada seorang pendeta mengatakan hampir 50 tahun dia berhubungan dengan istrinya, dia tidak tahu bahwa di sana ada mandi. Nah teu apaleun mandi sabab iman teu aya. Tapi urang mah kerek rumah tangga sapoe geus diajar mani wajib teh kumaha sabab naon aya iman. Tah iman teh ngatur kitu. Bapak-bapak ibu-ibu, mudah-mudahan tilu dorongan ieu anu hadir di tempat ieu mudah-mudahan dibalas ku Allah ku bahala anu agung. Sakieu we Pak urang nyontoannya Bu. Awas ya. Tilu cara Allah ngahampura dosa jalma. Murudul dosa urang. Hiji di mana caroge muling ti padamelan ku ibu gabruk pananganana eta teh lamun bojo ngagabruk panangan caroge ku ibu padamelan eta teh dosana murudul tina jari-jarina. Sumping caroge teh ti mana we ku ibu teh geuwat cepengan leungeunna teh cepengan ramuna. Bapak alhamdulillah geuning tiasa mulih deui sehat. Tah teh salami ibu can ngaleupaskeun eta teh dosana teh murudul ti ibu jeung ti caroge. Gitu we Pak, mata lamun bapak balik ti mana we boga dosa geuwat menta dicepengan ku bojo ngarah murudul dosa bapak. Nya da hese dihampura desa teh atuh. Dicepeng di kitu. Tah teh busak panjang can dileupaskeun eta teh dosa teh tetep eta teh dihampura we terus. Mata cing lila cepenganana. Ya Allah, mudah-mudahan pun lancip dihampura dosana, pun bojo dihampura dosana, murudul dosana. Tah eta Pak. Nu kadua di mana naon? Di mana jami penak saur Nabi innal muslimaini yaltaqiyani jalma muslim lamun papangi payas pahani kemudian bersalaman begini maka gupirolahu dihampura dosana hatta yaptariko dugikeun ka ngaleupaskeun deui pananganana. Kamari mah ku Covid tinggal kararieu Pak. Salat teh tingalinya pareureut naon pangaruhna ceuk Nabi salama kieu sabab naon ieu teh ngahampura dosa. Kabayang kamari dosa urang Pak 2 tahun teh dihampura da sodak salamna karari. Salaki pamajikan salam ti kajauhan. Geus Idul Fitri diumumkeun ku DKM-na. Ibu-ibu, bapak-bapak ulang Id jangan bersalaman ya walaupun suami istri. Padahal penting teh geus sare bareng dan lebaran gerak kieu. Pan eta teh kaharti asal lieur hirup teh. Nya eta mah sapertos naon? Sapertos jalmi ngadaguan tahun baru Pak.
Jelema ngadaguan tahun baru nagon we kieu hayang pindah hayang ningali pindah jam 12 saur simkuring ngariripuh awak atuh nepikeun ka teu sare neng bobo jeung naos hayang ningali tahun pindah jam 12 lebih sekian detik begitu pindah tak langsung sigana teh nyeplak hate kos aya naon we nya cing Bu Pak naros simkuring kira-kira lamun masyarakat sarare tahun baru jadi moal anger we jadi pedah keur pareureup jeung tahun baru teh moal jadi anger we Pak jadi da teu aya pangaruh jeung dikersakeun dipanya tahun baru mah jagong loba di biasana mah jagong teh hese tahun baru mah jagong teh loba ku Allah teh geus disiapkeun Bu tahun baru teh jeung jagongna Pak eta mah sapertos Idul Fitri Ramadan cangkaleng Idul bulan Ramadan aya we begitu di luar bulan Ramadan cangkaleng teu ngeunah di dahar Pak nya tah model gitu nu katilu ibu-ibu bapak-bapak dihampura dosa di mana naon di mana urang aya dina majelis ilmu majlisu ilmin itu ternyata khairun dia yukaffiru sab'ina majlisan minal lahwi lamun urang aya di majelis ilmu hiji majelis itu bakal mengkiparati 70 riungan-riungan daya ilmuan tuh tinggal Bapak hadir di dia, Ibu hadir di dia. Tah Bu, nutupan anu 70 riungan daya ilmuwan dan kita diampuni dosa-dosanya hatta yakhruja sampai nanti pulang dari majelis ini. Nikmat hirup Pak, diatur ku Islam. Nikmat hirup diatur ku Islam. Naon sababna? Urang mah unggal gerak aya hampuraeun dosa ti Allah. Di antawisna di mana urang ngariung model kieu insyaallah dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, bapak-bapak, ayeuna mah urang nerangkeun 3 musibah cek Nabi nu parbadagna di alam dunia. Sanes corona, Bu. Corona mah geus teu usum. Ayeuna mah geus ganti ngaranna ge. Tina delta jadi popcorn. Ya. Nah, gula meni dipikiran teuing lah kitunya, entong dipikiran teuing, Pak. Naon da panyakit mah moal ical moal. Dina hadis riwayat Imam Al-Bukhari lamun Allah ngalungsurkeun panyakit moal dileungitkeun tapi disiapkeun obatna moal Pak tangkenya ye geus nu aya nu anyar ieu nya ke aya di nu anyar deui keun bae antep cenah alalanya nya da urang mah pangaruh Bu rek nu anyar rek nu heubeul ge sababna saya yakin dengan hadis Nabi kalau sudah diturunkan penyakit tidak mungkin dicabut oleh Allah. Saur saha corona bakal leungit moal ical Pak. Moal ical moal bukeun ayeuna mah tuturkeun we ka hayang virus. Cing virus hayangna naon antep we teu naon. Da ibu-ibu gini dia sabaraha persen sabaraha jalmi nu ngangge masker lagi tos teu aya hiji dua tos teu aya malah jeung ieu geus pabeulit ngangge lagi teu para ruku dina naon nyangsangna masker teh nya duka standar naon ieu teh duka WHO duka naon duka puskesmas teh da emang geus teu ada teu aya emutana naon atuh tinggal saya kemarin dari Bandung saya datang kemarin bukan tadi dan kemarin karena saya dari Bandung jam 2 sore malam ya itu di Cileunyi macet total sampai berapa kilo ternyata katingali kusim kuring banget rek parik di Kapangandaran di mana Ustad ningalina rek Kapangandaran rek tingali banget hayang kalut jeung ka gunung sakitu we beda penting oh ieu rek Kapangandaran nya we da ngagelek jalmi ka dieu tah Bu jadi jalmi teh ulah eleh ku piknik atuh ngaji teh ngaji 30 20 ari piknik 8 beus tah berarti geus kabaca ka hayang jelema teh butuh hiburan ieu teh butuh hiburan makanya ngaji itu harus menghibur jiwa supaya apa supaya nanti senang pulang dari sini sehatnya tah eta sok Bu da katingali deui gitu anu ibu-ibu nu sok piknik jeung utara katingali nya anu sok piknik mah katingali glowing anu tara piknik mah ngagulawing katingali nya sawias tong seuri anu rumasa ngagulawing tah ibu bapak musibah teh nu ageung teh naon ya musibah teh naon nu ageung saur Rasulullah salasul masaib fi kulli yaumin ada 3 musibah yang tiap hari ini akan terjadi pada diri seseorang
Corona mah 4 jutaan jami sa Indonesia, tapi kalau musibah ini tiap hari Pak. Setiap orang kena itu. Cuman kita tidak merasakan itu. Jadi orang fokus teuing ka Semeru, fokus teuing Pak kamari kana longsor, fokus teuing kanu banjir, padahal ada lebih dari itu kata Nabi. Apa? Salasul masaib fi kulli yaum. Al-waqid yang pertama adalah apa? Inkhifadul umuri, unggal poe jalmi ngurangan umur hirupna. Nang teu karasa ieu teh lain musibah. Kade Ibu, lamun kamari Ibu ayeuna aya keneh Bapak, eta teh berarti poe ieu teh geus ngurangan tinu jatah Allah. Dibikeun ka urang, tapi ternyata dikurangan. Kitu anu disebut musibah. Setiap orang begini. Ya. Enjing lamun aya deui Bapak, Ibu lamun enjing Bapak aya, eta teh geus ngurangan anu jatah poe ieu. Isuk poe Senin aya deui ngurangan anu terus seperti itu kata Nabi. Inkhifad. Apa inkhifad itu? Manusia terus jatah usianya dikurangi tanpa dia sadari, itu adalah musibah yang paling besar. Tanpa dia sadari. Umur parono ayeuna tinggal. Saya kemarin ketemu dengan orang tua, Ustad panglayakeun, itu pun Bapak tos teu tiasa nanaon, yiswana 84. 84 teu tiasa nanaon. Tuangna tos tina selang, kaabotanana tos tina selang. Ti dieu udah seperti itu. Dikieu pangdoakeun Ustad sing engal pun Bapak. Nah sing teh ngadaguanan ngadoakeun gancang hawa tos Ustad tos kieu gular-goler we kitu. 84 eta teh Pak. Padahal baheula mah jalmi umur 100 200 tahun ge aya kapungkur. Ayeuna mah pararon umur 80 teh 1000 ayeuna. Sok Ibu Bandungan nya. Cing di desa nu tos 50 tahun ngacu. Sok we wios bu atuh tong isi. Sawios 52 ge nu penting jerona 25. Daripada umur 25 jerona 52. Ya, enggak perlu malu, enggak apa-apa. Kenapa? Saya bertanya umur itu bukan untuk mengetahui sesuatu, bukan. Sabab naon Bapak-bapak Ibu-ibu? Ternyata apa menyebabkan umur manusia sekarang pendek? Pertama adalah apa? Karena ilmu semakin modern. Ilmu modern, umur menolkan. Tinggal Pak. Rumah sakit modernnya. Klinik modern, dokter spesialis di mana-mana, pagelek ayeuna dokter, tapi umur jelema maronokan. Kuduna loba rumah sakit teh umur teh paranya, geura pararonok. Malahan nunggu baranana ge leuwih podok tibatan pasien. Iya, kenapa? Ini udah terbukti, Pak. Ini sudah terbukti. Kade butong dianggap enteng ya. Penyakit ataupun apa semakin modern, penyakit modern. So, tinggal penyakit ayeuna ararane sakapeung teu apal ngaranna Pak. Ma di mana? Di puskesmas. Naon saur dokter? Duka sana penyakit teh da mage poho deui dan saur dang tungtungna teh sosis dan kitu. Sosis naon mah tuh? Oh, osteoporosis Ibu. Nang kusabab hese ngucapkeunna jadi sosis geura kitu. Teh tepikeun ka hese nyebutkeunana. Osteoporosis teh naon? Nyeri tur. Padahal eta teh nyeri tur Pak. Jadi osteoporosis. Keren ngaranna ge. Ambeien. Naon ambeien? So, ambeien bahasa Belanda. Tah baheula mah eta teh NB. Nongtot bohong. Nya, lainna naon? Da baheula mah peragi nongtot atuh lamun nongtot ubarna kumaha? Lelepkeun we pada nongtot peragi atuh. Da ayeuna mah namina ge ambeien. Eta teh ngadenge ambeien teh jo langsung ka dieu. Tapi neng naon panyawakeun? Nongtot. Kan enak. Enak atuh nyebut nongtot teh atuh. Tapi lamun ambeien alas ya gebeg. Tak teu aya jami anu NB nepikeun ka maot. Ayeuna mah ku ambeien dioperasi loba nu maraon. Modern tinggal ayeuna mah. Diabetes tinggal. Diabetes gula eta teh. Padahal gula we ngarah ngeunah enteng. Naon Pak panyawat gula bae lah senang ngarah amis sakitu we. Ya, tapi kalau nyebutnya diabetes, itu naon diabetes. Wah, kabayang teh naon Bu. Padahal eta teh gula keneh Pak. Kapungkur lamun jalmi hoyong kuninga panyawat gula kumaha carana? Kahampangan dina luhureun taneuh. Lamun digemrong ku sirup gaduh gula. Sakitu ngetes. Da ayeuna mah sirup hare-hare atuh.
kampangan di luhureun taneuh si sirem teh ngadon cing laleos cek sirem teh dahar jengkol imam balik we nya kenapa karena ada aya laboratorium atuh bu manjang ngetes nu kitu nya dipar hepatitis koneng eta teh Pak koneng penyakit koneng kapungkur kumaha marun koneng ngagodog harmis dileueutkeun jarak-jarak teu aya masalah nah da koneng prage ayeuna mah ngaranna hepatitis liver berat kadengena ge tuh penyakit berat maka obatna ge bakal hese bongan budak koneng da gampil obatna tuh poyankeun 3 poe hideung nya baheula mah da kitu poyankeun budak teh bari dikikir digular-goler nya budak teh dikitu di tonggongna ditangkubkeun ditangkarakeun urang kali teh dikitukeun budak teh tangkarakeun 3 poe koneng ayeuna mah da penyakit ngaranna hiperbilirubin maka dia tidak mungkin digoler-goler ke dina matahari anger budak teh koneng sabab make hiperbilirubin kudu ngangge inkubator lebetkeun kana mesin kakararo tah kitu cing naros bu kapungkur diparaksin teh jararajak barudak saya maaf ini hari ini saya banyak pertanyaan anak SD divaksin itu banyak pertanyaan banget jadi ini ternyata tidak semua orang tua menerima ya dugikeun ka aya ustaz kumahanya pun anak dugikeun kaki geus lah moal disakolahkeun kieu daripada budak disuntik bari teu puguh-puguh. Oh ini PR luar biasa. Ini jangan dianggap enteng. Kenapa? Dan bukan saya menghalangi. Ini banyak pertanyaan dari orang tua, Pak. Dan budak sebetulnya mah budak eueuh masalah. Kamari sum corona, budak jararaja gue Pak. Sugan mikiran, aya budak ngariung ngarobrolkeun Covid. Teu aya sugan hare-hare we ngadon main kaleci nya. Urang mah memikiran penyakit barudak mah sareuring geranna. Sakola daring, sakolana nu daring teh. Angger we jajan mah tatap muka. Nya. Sakola daring, ari jajan cilok geura papanggih jeung guru cilok. Papanggih jeung tukang cilok, papanggih jeung tukang bandros. Ari sakola teu meunang papanggih jeung guru. Tuh. Jadi makanya ini, maaf ini. Sekarang banyak pertanyaan. Saya tiap hari banyak, Ustaz ini anak saya harus disuntik gimana? Saya tidak bisa apa-apa Bu, sebab naon ayeuna sistem. Tapi yang saya pelajari, budak mah antibodina alam. Budak mah antibodina alam. Jeung murang kali mah jeung moal loba pikiran marina kieu atuh. So, tingali. Bu, sak murang kali lamun kolot teu boga duit, budak mikiran moal. Teu anger we, mah jajan teu boga duit, kan bae we. Budak mah geus teu aya mikiran boga jeung teu. Kenapa? Karena pikiran anak itu simple, begitu. Makanya anak antibodinya udah bagus betul. Kalau saya melihat dari sejarah teori holistik, nggak tahu dari teori ilmu medicine nggak tahu. Tapi kalau secara holistik anak itu antibodinya lebih bagus. Malah dalam sebuah riset penelitian anak itu 70% antibodinya dibentuk sendiri. Itu lewat apa? Satu lewat tidur. Kedua lewat apa? Bermain. Yang ketiga lewat keringat yang selalu keluar dalam tubuhnya. Itu antibodinya naik banget. Simkuring ka kitu. Saya ditanya, Ustaz barangkali kumaha? Dugikeun ka ayeuna barangkali simkuring mah. Ku sabab mung divaksin henteu sakola. Kitu we dijawab. Gak mau ya sekolah, udah aja homeschooling aja di rumah. Begitu. Da alimeun atuh pun ngajon jarete budak. Yo, itu ada yang enggak mau aja. Udah cicing terus di imah. Sakola we di imah, beres sakitu. Nya. Ngarulang kieu kumaha? Apa nanyakeun atuh? Matak ngaroskeun saya ditanya begitu gitu kan. Tapi jangan dijadikan dalil. Kalau emang anak ibu harus dan itu darurat ya silakan aja. Anak bapak bisi we darurat, bisi lamun teu divaksin teu dibagi rapot nya eta mah teu langkung sok we. Nya pan kitu aja. Begitu Bu ya. Jadi bagi saya
antibodi itu sudah ada dalam diri kita. Dan itu alam. Adapun ibu dan bapak divaksin itu adalah ibadah saja. Sakit itu ibadah wel. Tong aya pikiran naon. Bu hari divaksin menyangkeun umur. Tuh geuningan. Kajawab ku sorang. Apan kamari aya artis geuningan tos divaksin 3 kali, duanana, salakina 3 kali booster namina teh. Pamajikanana 3 kali booster. Anjeunna naik mobil jebret tabrakan ngantun keduanana geus diparaksin malahan supirna ngagajlek supirna mah terlempar jeung budak jeung supirna mah can diparaksin saralam nya sakitu we saya bukan menghalangi program silahkan kalau divaksin itu dianggap untuk beribadah begitu aja sakitu nya tong loba pertanyaan deui. Nya, tong seueur patarosan deui, sakitu we, cukup sakitu. Ya, komo geura aki-aki 80 tahun rek disuntik. Memeh disuntik jantungna geus kaluhur. Tungtuna mah can nepi geus langerak geus teu kudu divaksin atuh eta. Ya. Makanya kan syaratnya juga ketat. Dokter juga tidak sembarangan untuk menyuntik. Ada yang layak, ada yang tidak. Cuman tadi, lamun ibu bapak disuntik keur ibadah. Nya. Lain ka kamo abu sanes. Bisi jo ngabring kamo urang dieu urang Cisalak. Ieu urang mana urang Cisalak. Nah ngariung di mall, ieu lebar kartu vaksin. Bade balanya mah moal ngariung we hungkul. Ya, seperti itu. Jadi, Pak, intinya penyakit itu tidak akan dicabut oleh Allah. Mangga we. Saya jadi tahu. Oh ternyata dari mana? Dari hadis. Namun teu diajar hadis mah moal apal. Yen penyakit teh moal dicabut ku Allah tapi disiapkeun obatna ku Allah. Itulah Pak yang pertama musibah. Bu, ngadinten urang-urangan umur. Mata tong loba mikiran penyakit da umur mengurangan sakitu. Jaralan we. Nya. Kedua, apa musibah yang paling besar? Al-pautul muhmalah. Setiap hari Anda terfokus milik orang lain, padahal rezeki Anda itu ternyata lebih besar dari milik orang lain. Urang teh sok merhatikeun milik batur padahal rezeki urang mah eta nu sok musibah badag teh eta terlalu memikirkan milik batur tapi rezeki mah urang lebih gede. Tong loba merhatikeun milik batur, capek Pak. Tos we kitu. Boga mobil milik, naik mobil rezeki sakitu we. Sim kuring tadi ningali nu narek odong-odong ibu-ibu bararunga hatena geus eueuh ka era padahal odong-odong teh paranti budak nya tapi da bahagia Pak lalawor eta teh atuh eta teh sabaraha mah burek sabaraha meuli kabagjaan nu eta di parlong ti jajalan teh barudak teh maralong ya da beaku ibu-ibu nya tingali teh Bu sabaraha saya kemarin di Bandung itu ada ibu-ibu ngaji odong-odong tarurun tina odong-odong sabaraha Bu ti ditu 3.000 Ustaz sing teh murah uang sabaraha 6.000 ngaji menang ilmu teu acan pangajianana dibere senek 6.000 bolak-balik naik odong-odong tah tinggal rezeki mah teu kudu beunghar-beunghar teuing sakitu ge nikmat kieu sareuri we ibu-ibu teh pada marlong dihandap barudak da beakeun kursi tapi da eta kabagjaan. Oh, mobilnya hebat, Alphard, punya Pajero, kemudian Innova, disetrekeun mobil, ngagerung mobilnya, jeung ngagerung otakna. Sabab tanggal 12 kudu mayar cicilan mobil eta. Tuh, banyak. Kitu we enteng nya. Nu ieu mah tingali 3.000 enteng nya. Beres hirupna bagja. Nu ieu ngagerung. Tuh gitu. Nah, pas ngagerung teh jeung otak Bapak, da ieu tanggal 12 bayareun tuh. Mata ge Bu, tah eta disebut milik jeung rezeki teh. Ulah tararik teuing. Kenapa? Karena intinya adalah di sana. Ya, bedakeun milik sareng rezeki. Milik mah eta teh can tantu rezeki urang. Sok can tantu. Alhamdulillahnya banyak. Tasim kuring ge diajari ya, tipun guru.
tipun guru simkuring kades ucu tong kabita pemilik batur buat ting ucu lebih loba rezekina teh eta teh Pak tipun guru jeung tipun bapak kartos bu mun aya jalmi keur ngieun imah ngarenovasikeun bae antep teu kudu dipikiran ku urang pati itu batur cenah geus ngarenovasi deui aya urang imah teh kieu we keun bae buat ting itu ge sarua keur mikiran urang nya hanya buating itu Pak itu ninggalinya menyiasa bunga hirup cenanya itu naon sababna tinggal cenah urang mah keur mikiran tembok itu mah buating nikmat luar biasa kartos Pak saur Nabi rezeki aya sabariji 3 saur Nabi rezeki aya 3 nu kahiji naon hiji ma'akal tapa'ab tahu apa yang kau makan dan itu habis itu rezeki Anda tawang mikiran nanaon anu dina kulkas ibu ngabreng-breng dahareun milik hungkul cantang tu katua ku urang can malahan mah aya nu dina kulkas dipikeun sabab naon buru tuh geuningan jadi rezeki batur lain nu urang eta teh tidinya we sakitu tinggal sakitu we tong luhur-luhur teuing Pak kamari seueur rumah makan balalangkrut kamari kunaon ku Allah dicabut rasa jami teu aya dicabut ku Allah bararangkrut rumah makan ternyata di Bali hampir setengahnya rumah makan bangkrut dan ternyata hotel-hotel pun banyak yang dijual karena apa dicabut rasa ku Allah tuh rezeki masa kitu we loba duit tapi teu aya rezekina udah sakitu tong tarik teuing nya alhamdulillah ibu aya rasaan keneh aya keneh tuh ari korong rasana kumaha? Kan? Korong rasana kumaha? Asin. Hasem mah teh ucing. Kan we buas teu naon lain naon ieu mah nguji urang aya rasaan keneh teu gitu. Berarti lamun aya rasaan keneh karaos keneh gitu Pak. Ibu tinggal ku bapak perhatoskeun lamun bapak ibu teu percanten sim kuring sampai dugikeun ka kieu ya Allah nya urang teh kudu apik ku rezeki Allah teh sabab urang teu apa milik urang sakumaha tapi rezeki mah buat langkung ageung tah urang contohan deui Pak nya ieu urang contohan deui Bu cabut ku Allah teh rasana jo leungit mata dina hadis lamun jami teu aya rasa eta teh dua satu karena ada penyakit yang kedua karena wareg lamun jami wareg rasana dicabut ku Allah sok geura lamun aya tuh urang tos neda Pak tos neda wareg di dieu da tuangeun arena ge anggar we teu aya rasaan sabab naon tah eta jadi sakali deui lamun leungit rasa lain covid lain covid dua hiji aya penyakit anu kadua naon keur wareg mah moal raos tuangan naon ge moal matakun bojo kamari teu aya rasa 3 poe teu dicanaka teu disuwe bareng deui sawe moal kumaha papah we ayo atuh urang ka rumah makan cana ka rumah makan pesen we sop nila bakar sop kaki sate marangi ngalimet we CF geura sadaya cing teh kok pat aya rasa buka cenah di dieu mah jadi segala karasa kitu ada di dia kan segala karasa kenapa canak deh kabumi ngagoreng tahu jeung kangkung rasa deui ieu teh jelas naon covid naon atuh ieu jadi eta rezeki teh kitu Bapak Ibu tong kabita pemilik batur buat teh rezeki mah tuangeunana urang langkung bers batur mah geus teu kengeng ieu urang masih kene alhamdulillah tah eta disebut rezeki. Saya ada klien Bu orang Semarang, dia telepon saya, Pak Ustadz doain saya ya, dia punya restoran 13 seafood, restorannya seafood 13, nelpon Pak Ustadz doain saya, mau didoain oleh Ustadz apa? Doain saya normal kembali, karena dia makannya 2 sendok nasi tambah kecap, sebelum makan disuntik insulin, sabab gulana diabetesna 700, bunga dinten, restorannya 13. Tebanja minta didoakeun wili sapertos biasa asal abdi aya rasaan deui we tuang sapertos nu sanes tuh sakitu ngagilo nya urang mah alhamdulillah teu boga restoran unggal ngaliwat ka restoran kaliwat we habis nya
batur arasut urang ke mah belah ditu Pak itu cenah restoran ke belah ditu aya nu leuwihkeun belah ditu teh geus dihareupeun Pak ieu ke belah ditu aya nu leuwihkeun terus we tundungna kumaha asup ka ieu mah geus tepi tapi urang mah nikmat alhamdulillah sakali deui Bapak Ibu kade rezeki urang langkung ageng nya tibatan batu alhamdulillah tah ieu tinggal Pak sim kuring nuju masantren pun guru bade ngaleut kieu aya santri ngalangkung katodel geprek lagrag si gelas jeung caina nyarios sugan terek ngamak nyaritana sakieu tuh jang tingali can jadi rezeki mah dina bibir ge bae eta hirup mah sakitu tong mikiran anu can anu ngagararantung entok ieu mah di ditu ngagelek keneh geus dipikiran komogra ibu-ibu mun pangajian sok parawakan tong duka naon pajarkeun teh nyanak catetan padahal teu kabehanana nyararatep geuningan ari pek teh begitu ditelusuri naon sugan we aya konsumsi leuwih teu era mawa kitu eta riwayat ibu-ibu pangajian bawa kantong ada bapak-bapak mah tara aya nu mengengerek kantong banyak tapi aya nu pinter ibu-ibu ngawular kieu ibu naha buat ngaos teh nyanak wae kantong Ustad abdi cenah peupeureuheun tara di sarangan ku caroge atuh abdi teh di sarangan ku kantong-kantong aya da salaki abdi mah satala milu ngaji abdi teh kaditu kade teh jeung kantong we tuh aya nu ngajawab kitu eta teh kumaha ibu-ibuna saos sim kuring tuh ibu sakitu Pak rezeki jalmi teh luar biasa nikmat sekali Pak nikmat sekali atuh urang ku Allah dicabut rasa luar biasa kenapa karena kuncinya itu aya jam hiji deui kan Pak ngaji mah kudu loba contoh ngarah enteng ka hartina aya jami gaduh pila ngangge kolam renang di Ciater cai panas meni resep pila da hampir 1,5 hektar unggal poe di daguan ku pembantu duaan digaji 4 juta pembantuna sarareha isuk-isuk 5:30 geus ngojay Cihaneu duanana salaki pamajikan gejebur meni sararehat kulitna ge lalemes nyapuguh we da mani unggal poe atuh Cihaneu ieu anu ngadaguan pila ieu beres tos ariba ngaroyan bari moyan teh ngagodog mie ngangge mie ngangge endog meri ngangge cengek di sosinan ini narima teh duanana cilih apa eta pembantu nunggu-nungguan pila beres tos tuang gitu mie dago lanjut TV dina temo bari cilih pencetak ten polohor salat goledag deui makan siang salat deui ningeunah unggal poe sabulan 4 juta ewan torojo teh nu boga pilana sataun sakali lebaran begitu asup ka pilana teh jo juragan bilih bade ngojay jawabanana teu kengeng bapak mah teu kengeng ibak ku cai sagawaya ibak nage kedah dielap coba maknya gerak boga kolam renang cai manina dielap kan itu kaharti atuh tawaran dita ku pembantuna teh atuh manawi juragan cenah bade ieu bade ngagodog mie ngangge sosin dicengekan ku endog meri raos pisan oh tidak boleh bapak mah tuangna ge tah ieu tingali kedah di banyur kedah dileog ku cai panas para siga para kucing jaga dek kitu asa riweuh ieu teh sumping kadinya Bu ngojay henteu nikmat henteu jam 10 geus baralik deui ka Jakarta hareuwih deui cek pembantuna teh asa nikmat hirup urang teu boga pila tapi ku urang mah poe dicicingan cing patarosan sim kuring ieu nu bagja nu mana tah eta rezekina matak ibu bapak lamun rek milih pila rek ngieun pila pikiran heula bisi akhirna dicicingan ku batuna nya bisi we nya urang ngieun pila kenapa dan kadinya teh sabaraha tahun sakali tara dilongok-longok acan batur we lalintu sehat didiagnosa eta si ibu jeung si bapak anu ngadaguan pila didiagnosa Bu di check up general eueuh panyakitan poh atuh da unggal poe mani Cihaneur nu boga pila di check up general panyakitna loba ngageulek aya 8na
Nah atuh ieu teh cik kumaha atuh hirup teh. Tah matak ibu sakitu. Sim kuring aya pasien. Salakina unggal ningali bojona aradkeun. Kitu. Kitu lamun aya bojona gegetret. Nyarios kumaha tuh Pak Haji? Mun duka ustaz, abdi mun aya pun bojo sok gegetret. Nya teh sok sing teh. Cenah titira heula bojona. Saminggu di ibuna bojona teu euy, dadah mah atuh. Damang, Pak. Telepon we indung bojona teh benernya da son, Pak kumaha damang cek salakina teh. Nya tah ieu mamah telepon jual gegetret deui kitu. Eta teh kerek ngadegi sorana. Begitu di eta, begitu ditaros, nah Pak Haji teh kumaha eta? Ustaz abdi teh trauma ku pun bojo. Oh, jadi emut keneh dina alam bawah sadar. Jadi anjeunna lamun aya bojona gegetret, trauma di dieu. Dilandong we ku sim kuring teh di hipnoterapi. Ari pek teh anjeunna teh kapungkurna kantos dicana kaondangan sagala dicare ku bojona. Rek ngeduk gule tekeng asam urat. Rek nyokot sate tekeng si diabet. Rek nyokot eta tuh tekeng ngahulang we daharna di ondangan jeung bonteng. Cenah abet Wih kabumi, heuda sagala dicarek bisi loba panyakit ku bojo teh dikitu. Wih kabumi teh ditensi darahna 180. Ari bapana senap darah teh naik 180. Cek salakina teh, teuing atuh data tadi disentakan wae. Tuh, jadi darahna teh naik kusabab hiji daharna jeung bonteng hungkul, anu kadua disentakan wae. Matak salaki nu sok disentakan wae jeung dibere bonteng eta teh pi naikkeun darahna. Nya cingnya atuh kacaroge tuh gini kan panyawat bu entengnya lain tidinya kadang tidieu tina pikirannya aya deui ibu-ibu eta mah nyeri mastaka we hapan mun aya carogena rentang-rentang di mana rek nako rek assalamualaikum jo langsung je teng si mastakana teh jo migrain we langsung taros teh kunaon ibu trauma oleh suaminya ternyata penyakit teh teu sadayana tina tuangan. Sawaktu-waktu penyakit teh bakal ngahalangan rezeki urang eta teh tina pikiran urang. Kartos. Ya? Tos hiji eta. 2. Dap deui. Kedap deui we, tong lami-lami deui. Ngalawor, sim kuring mah wangsul ka Bandung. Ibu mah tinggal ge ka bumi. Bapaknya sim kuring ka Bandung. Bu, nomor 2. Disebut rezeki saur Nabi naon? Ma kasauta pa'ablaita, apa yang kau pakai dan itu lusuh. Iya rezeki aranggo tinggal sok rezeki Pak nu ngagarantung lain eta milik hungkul malahan nu ngagantung dibikeun ulah dipake henteu tungtungna nagog we kieu eta mah sapertos jalan anu bu naon nu sumping ka sim kuring murang kali suami istri anom keneh 35 sumping di mana neng di Sukabumi nah datang ka dieu dinyungkeun doa ka ustad nah sing jauh-jauh teh ngadoa nah di urang Sukabumi geus teu bari ngadoa sih teu cenah ngahaja we ka dieu aya nu ngawartosanna doa usah ucu cenah rada ieu rada mujarab kade cing teh bisi siri ari neng kunaon abdi teh tos rumah tangga 13 tahun teh gaduh budak nah jig ka ustad atuh teh naon urusanana atuh cing naon urusanana jeung ustad ucu cing teh teu boga budak hiji ka dieu mun sana nu ngawartosan cenah ka ustad ucu cenah teu boga wae budak gagabah cing teh nya tah ka dieu cing teh nu ngabejaanna saha eta deleka atuh cing kusim ari neng tos diparios cing teh eta nah teu boga wae budak atosna pun lanceuk diparios terus kumaha hasilna saur dokter kandungan teh nu normal mah pameget spermana lamun jadi budak sok kitu mun kaluar blesak tah pun lancet mah spermana acolok-acolokan terus kumaha naon urusanana ka dieu atuh geus apal salaki spermana acolok-acolokan terus kumaha tuh tinggal cereikeun atuh ganti ku nu ngablesak nya pan hayang boga budak kan gitu da begitu kan sok ganti cing teh kudu salaki nu ngablesak spermana abdi teh da bogoh keneh Pak Ustaz cenah ka pacaroge abdi teh nya ge cenah acolok-acolokan da bogoh we abdi teh ayeuna kumaha geus sing sabar atuh lah sing teh diusim kuring ditaros
Neng cing naros ustad cing teh naon sababna hayang boga budak? Jawabanana reuas kaluar tina tauhid. Pak Ustad di mana abdi ke sekolah sieun eueuh nu ngurus jebret teh simkuring reuas eta awewe ngajawabna kitu. Naon sababna? Geus teu percaya ka Allah. Geus teu percaya ka Allah. Jawabanana sieun abdi ke kolot eueuh nu ngurus. Enteng sakitunya. Hari neng cing ayeuna teh loba kolot nu bolo buat budakna loba tapi geus kolot budakna teu ngarurus. Budak 5 teu ngarurus indung bapana. Cul we ting teh sararibuk masing-masing. Tuh kitu. Da ieu mah boga pikiran kumaha nyangke lamun abdi teu boga budak teu aya nu ngurus. Tengnya ibu urang kalih panas. Wah budak demam Pak. Nu panggeulana di teangan naon? Nomor saha? Nomor dokter. Mana dokter gawat tapi ieu budak panas. Cek salakin teh kieu heula mah cing sabar. Urang ngadoa heula. Engke deui ngadoa usah. Ieu budak bawa heula tinggal salaki dicari. Ngadoa heula. Kan ieu teh budak teh milik Allah. Ka Allah keun we heula. Make juk niripu. Naon sababna? Tah nu mawa teu tenang teh eta. Urang sok taranyangakeun ka Allah tapi urang fokus teuing ka dieu. Kartos bunya sok ibu lamun murang kali we demam nu pangheulana riweuh lain salakina ngadoa dicari tong akang ngadoa ieu bawa heula ka klinik teh nya geus salah kitu teh padahal kitu Pak ju ngadoa heula ka Allah sugana ku Allah dipasihan bahan jeung obatna keur budak tenang kitu ta eta hirup disebut rezeki teh kitu nya tapi lamun ibu riweuh bapa riweuh tungtungna duanana teu kapanggih. Rezeki nu kadua naon? Nu dianggap. Kartos nu terakhir rezeki nu saur Rasul wa ma tasaddaqta fa'am doitahu. Apa yang kau sedekahkan itu sudah berlalu begitu saja. Mata sedekah mah tong sakaligus jebret. Motor jadi Avanza, moal. Avanza jadi naon? Jadi Alphard. Sodako mah saeutik saeutik we. Ngeureuyeun. Di mana aya motor jadi Avanza? Ya. Karena nanti diganti oleh Allah sekian lipat. Nya salah mikir kitu mah tuh. Da teu kitu ge pasti diganti mah. Tapi kan yang disebut diganti kan ada dua. Aya anu real, aya anu non material. Ari ieu mah tiap sodako teh dibekirna teh material wae. Lamun urang ngaluarkeun motor bakal beunang mobil. Lepat kitu mah ceuk Nabi teu kenging. Sodako mah biasa we. Urang, Ustad sapertos kumaha? Sapertos miceun Pak sodako mah. Lamun miceun dia mutan teu? Sugan ibu ngadahar gepuk. Ya Allah tadi gepuk seni lebar 28.000 kurang teh dipelong we ya Allah dah sini dadahan nah make jeung antep we kumaha sangageuleuyeungna engke boating nu urang teh jadi naon boating jadi rezeki batur eta teh Pak aslina hayam macokan tai kaluar enog di dahar ku urang kaluar naon nya hayam punya macokan tai geura di dahar ku hayam teh dipacokan kaluar enog na dahar ku urang kaluar naon tuh pacok di ku hayam nogan di dahar di ku urang nogna teh kitu jeung kitu pabeulin atuh mah makari ibu niriweuh sapi tinggal sapi nginum caina kotor kaluar susuna diinum ku urang kaluar ciki teu kaluar susu deui saya baru tahu Pak dari ahli ikan lauk nupang enakna di mana parabna teh eta teh nu bogana. Jadi kotoran anu gaduhna eta teh lamun jadi parab lauk eta teh si lauk teh sok meunang. Mata kapungkur mah balong teh aya pacilingan, pluk eta teh di dahar ku lauk. Urang teh pan hayang goreng lauk teh langsung eta. Nya dahar deui ku urang teh lodolkeun deui kita dahar deui ku lauk kitu jeung kitu we. Sakapeung mah lauk ge digoreng teh dibesret. Hampruna we hungkul bae cenah nogna sok alus nah tuh cenah lauk teh tinggal ibadah eta teh keur-keureuneuh nog laukna gede kurang teh jual dipais ari pek teh begitu dibuka teh lain nog lauk nog urang tadi nah
tapi nikmat teh gitu gitu alakeun we lah nya keun bae Pak ngaji mah naon we lah ngaji mah naon we naon we lah kumaha bae ngara teu lieur nya keur mah ustaz teh capek gitu tambah kudu tegaknya kan we nu penting mah muling di dieu sarehat sakitu masalah ngarti jeung teu namakeun nomor 2 sakapeung ustaz kitu ngarti biar nerangkeun naon ya eta nomor 3 ibu sedekahnya 3 parizki urang mah Pak hiji nu ditedak nu dituang nu dileueur 2 nu dianggo nu katilu disedekahkeun mata ningali kenceleng teh tong gegebegan ningal gebeg aya kenceleng ngaliwat atuh jeung ngaliwat teh kenceleng dikersakeun kenceleng teh ngahuleng hareupeun urang kieu we urang teh heuda bongan atuh teu niat mere jadi kenceleng ge apaleun mata ngahuleng hareupeun urang kenceleng dah gitu kenceleng itu punya perasaan ya dalam ibu badai masih handak jauh dikit eta kade ke situ teh digaroan kenceleng kade eta enggal ibu badai masihan tapi anu moal mere mah eta teh ngageuleung teh teungeuna hareupeun urang dah ibu bapak sedekah nya cing seueur sedekah insyaallah jadi rezeki kamu urang sadayana matak aya anggoan teh dianggo sedekahkeun aya tuangeun teh dituang bagieun we malah lamun aya hulu asin tong diteundeun bikeun ka ucing sugan we jadi rezeki keur manehna ngarah ucing ngajaga imah urang cing teh nolol we naon lumayan aya tulangna ayeuna mah ayam goreng tulang lunak ucing teh ngaraleos cek ucing teh imah beak di tulangna teu arahkeun rezeki jelema Pak sakapeung mah beak ku sorangan ulah keur batur padahal tulang teh teh para kucing der ku urang mah dipikiran ngarah empuk jadi we tuntun mah beak tah delekana teh eta tapi heuda kumaha ngaranna ge jelema tos we urang teh nikmati we tah eta ibu bapak rezeki teh eta 3 mangga sok tinggal emut tinu sadinten urang loba mana loba make urang loba nuang loba sedekah engke bakal nangtukeun nilai pahala di hadapan Allah. Terakhir musibah nu terakhir anu pambadana naon khutwatun aqrabu ilal akhirah setiap hari orang berjalan menemui hari akhirnya lamun anu merek maot minggu ayeuna teh sapoe deui anu rek maot Senin ayeuna teh 2 dinten deui Pak eta teh cek Nabi musibah teh eta nu badag teh teu karasa aya nu rek maot tahun 2002 tah ayeuna teh sataun deui ayeuna teh taunna ngadaguan eta lamun aya nu bade ngantunkeun 2023 ayeuna teh sataun deui keur meunang 2003 eta musibah nu panggedena teh kitu nya matak tos lah hirup macing tenang tong kabitaan ku batur keun batur maju kitu naon doakeun nya batur orokan wae doakeun urang Pak diresep batur orokan wae ari urang kese orokan keun bae atuh batur nu orokan urang nu lalajo Pak diresep cenah batur usaha burial ari bapak burial mun celing atuh keun bae atuh batur nu ngaburialna bapak nu mun celikna nah atuh namanya sariweun ya jangan riweuh saya sendiri Bu merasakan lamun sim kuring hasud moal maju moal tapi lamun hayang maju siap bakal loba nu hasud tah eta lah ya sakitu panginten pada DKM sadayananya reng-rengan DKM alhamdulillah ke daerah ditepang atur nuhun sadayana cekap cimunya cekap sakitu nya teu keur bae asim kuring we nu cekap nya keun iraha ditepang iraha di ke urang bakal dipernakeun ku Allah sim kuring masuk ngadoake ka jamaah teh ya Allah cing paranjang iswana husnul khotimah sarehat sababna ngan ku aranjeunna ilmu Allah bakal hirup sabab lamun jelema geus eureun ngaji sim kuring sieun yen Allah teh bakal monogkeun umur urang sabab geus teu aya nu nyaah kana ilmu agama tapi lamun masih kene nyaraah kana ilmu agama ku Allah ge bakal dipikanyaah sakitu we hirup didamel Pak ngaji mah jalan damal lila peragi saja matak saur ustad
ti payun nuju di pasantren. Lamun teu bisa ngaji minimal tong ngewa kan ngaji. Nya. Kana aya jelema ngaji tara ngewa kan ngaji deh. Urang mah ulah. Lamun teu bisa ngaji minimal tong ngewa kan ngaji. Eta teh sakitu geus aya amal. Nya ge saeutik. Komo urang ayeuna hadir bari urang resep insyaallah. Mudah-mudahan ibunya cing sarehat, murang kalina cing saleh, panjang yuswa husnul khotimah. Hapunten anu kasuhun teu aya patarosan, margi bisi jadi beban ka musim kuring ngajawab. Ya, insyaallah kita pandai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.